Assalamualaikum pemirsa. Alhamdulillah tepang deui. Oh, pemirsa deui, pemirsa. Wajih ka dieu. Tim Langi bade berangkat ke Purwakarta bari pemirsa. Janjian jam 3, jam sakecan ini Jimmy mah makan-makan we. Doakeun sing selamat kumaha? Pak Hipi. Amin. Kang Ajo siap? Siap. Kang Pele? Siap. An? Ah, Kang Obong balikeun. Kakak jiga nu tiris. Aji ngiring mah. Oh, bade siap. Bade siap. Mudah-mudahan aya milikna sareng ieu lah naon teh. Selamat perjalanan pulang pergina. Mangga. Pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.